riwayat Maimun bin Mihran. Dina hiji waktu Maimun bin Mihran bade tuang jol, datang jariahna mawaan pembantu lah. Kabeneran sukuna tikojot pabariut eta kakina teh manehna labuh teras angeunna katwa kadaharanana bahe kana salirana eta Maimun bin Mihran. Manehna ambek eta jariahna atau pembantuna rek ditenggel ku anjeunna. Ceuk jariah, hei juragan, dauhan Allah wal kadhiminal ghaiz. Ari sipatan jalma-jalma anu takwa mah nyaeta nu sok ngeueur kana ambek.